Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng wengi sadayana abdi ayeuna biasana mah ngopi kumargi kopina erep ayeuna bade ngagiling bade nutu tadina dipalih ditu kumargi tos wengi enten ayeuna mah urang ngagiling bae make ieu asing make alat tradisional nih kita bisa pakai kalau darurat nih waktu mepet sempit kita pakai ini karena serba manual udah mah konsumsian kanggo pribadi sarang kanggo era rencangan nuku tamu misalnya yang ngopi cina ngopi asli oh mangga jadi pangadamelkeun pami aya keneh meureun nyeduh anu stok anu teu ayanya orang ngagiling nah bikin heula biasanya 3 kali proses ya kopi nata nu digiling nah nu digiling yang diputar wanginya wangi karamel paingan ya Pak Dede wanginya wangi duit itu bisa ngundang pi duit pokoknya tadi teh tos aya tos ngalah sahang kenging sakieu samuk tos diala tos digodog tos dipoe nya kenging sakieu atuh sahang-sahang teh kedah meser Pak Iman sok geula Pak Yayan Pak Aris rencangan Pak Ujang Pang sahang-sahang teh kedah meser urang teh aya mah keur jauh ka warung pesereun nongko nah kumargi kitu abdi teh da hoyong ieu ongko hoyong ngopi ayeuna bade ngopi heula kumpar kopina erep ayeuna mah digentos ku madu teuweul tah nah madu teuweul ya kenging 3 botol ka mah tah teuweul asli Indonesia kelanceng asli Sunda kamari tos ngalihkeun aya nu nyaeng dina salon kayak videona dirilis ke anjing anu nyayang dina salon dialihkeun ka dieu karunya kana tempat nu anyar nah tempat nu anyar ieu siku-siku kumargi maduna aya nu ngeclak jadi ieu diamparan dijodang ku teh kursi plastik ieu di ayan meh teh aya film nah orang ayeuna ajang nyicikeun heula madu ayeuna mah ulah ngopi penting ayeuna mah da murag deuleu orang ngamadu bae nama madu teuweul bae madu teuweul adalah madu bagus semua jenis madu baik saya tidak biasa menjelekkan apapun ya semua mau lebah mau teuweul semuanya baik bagus nah mereka tangen ya nyali kental tuh pokoknya kuning nege kuning gol emas sakecelak deh setetes ngecelak asli aing mah geus mantap pokoknya nah ini ada yang biasa langsung diminum ya diminum langsung ini bagi saya masih kurang nih ada yang langsung diminum kieu teh langsung dimus langsung lep langsung gitu saya tahu kayak anu asli pokoknya mantap aya anu langsung dicayan ku cai haneut gitu oge sae gitu ya kumaha kebiasaan sareng kumaha perlakuan nah urang talian deui supaya berputar ini ya coba berputar itu lo botolnya sebotol tadi teh pinuh ya mah iya mah asli itu diperas iya mah ngecelak kumanehanana
itu botol sebotol ada di lebat umargi urang teh tadi mah yang tinju kecahan itu teh nah gitu ulah panas ting tekengnya panas sebabnya kalau panas nanti kandungannya akan rusak kalau panas rusak jadi kalau hanet ya hanet China cai hanet gitu hanet tuh hanet ulah panas ting mau panas rusak nih iya nak jaringan kandungan teh jatna terusak mau panas asal lah hmm, asli asli pokoknya manis tah air rasa teh gitu yang dia rasa teh dina perasaan hebatna Allah ieu teh amis cenah cek batur moal karasa lamun can diasaan tapi eta rasa manis teh jalma moal bisa mindah moal bisa misahkeun amis jeung caina tah eta rasa ilmu tauhid teh mah kayak dibahasna kudu bersih hatena kudu bersih heula ulah boga rasa geneuk malek ka jalma ulah rasa boga iri dengki ka jalma ulah boga rasa ieu aing panghebatna ieu aing pangnyohona eueuh jalma mah teu pantes untuk bedegong kabeh ge jalma mah makhluk anu lemah tutupan heula ieu di dieu makhluk anu lemah kabeh ge jalma mah anu hebat eueuh lemah kabeh ge moal aya nu bisa tandingan kekuasaan Allah gitu ya jalma ieu aing panghebatna ieu aing panggagahna eueuh ya orang hayang dimengerti hayang dipahami batur hayang itu malah bisa gitu tah ini orang yang giling kieu gitu bismillahirrahmanirrahim kita giling kopi wangi ya kopi cenah jeung anjing kumargi kopi anu nangegiling ayeuna mah teu kenging langsung diseduh kalah diistirahatkeun heula kalau langsung ditinjuh ya teu naon ditinjuh oge teman rasana pasti beda kudu diistirahatkeun ya kopi nu tos disimpen dibeaskeun we hampir 5 bulan mungkin ya disangrai karena 2 mingguan disimpan istirahatkeun deui ini merek kopi mah mimiti moe diistirahatkeun terus geus garing istirahatkeun dibeaskeun istirahatkeun deui terus dibeaskeun istirahatkeun karek disangrai pas disangrai ulah langsung dibubuhkeun ditutup atau dikieu istirahatkeun deui insya Allah lamun ngopian sok ieu mah komo pada jeung doaan maka pusing leungit utang lunas asli keluarga harmonis pemajikan bager nut sanaja sok ada mentaan we duit tapi teu naon eta mah qadarullah aslinya ini ampang ini mah nah iya biasanya 3 kali 4 kali penggilingan tuh langsung bubuk tuh tapi masih medium udah 2 kali deui tergantung selera ketang sekali deui aya anu 2 kali deui abdi biasanya 3 kali
3 kali ngerosting. Terus ngerosting udah udaranya udah bagus, ulah aya bau itu iya atau sengit itu iya, karena kopi sifatnya menyerap semua macam energi yang ada di alam. Hebatnya kopi bisa menyerap semua energi yang ada di alam. Bau naon lagi bisa serap kopi mah, bisa eleh. Selina tak orang teh kudu bisa napakuran segala rupa teh. Nah, supaya aman dan terkendali, jadi gitu. Nah, kudu nyantai, ulah gurung gusuh, lu sabar. Segala rupa ge ku sabar mah beunang. Jadi, gitu. Oh, kedua selembut tapi 2 kali baik. Yang maksimal kan biasanya 3 kali. Biasanya 3 kali. Ini wanginya sudah sengitnya geus jauh pokoknya. Angin-angin ngetan itu. Wah, geus jauh. Riweuh anu di wetan. Singit kopi cenah. Mana cenah kopina ieu? Paling geus cenah ti tonggoh cenah nu biasa. Ngegeling kopi mah itu. Kene nyuhna di kula beureum. Waduh, geus krok teh gitu. Krok, geus mantap ono mah. Ayeuna segeling Bu. Nah, gitu. Gampang kayak 40 kalian mah. Di wilayah dia anu gaduh panggilingan kieu saya sampai akhir kira dideng-dengkeun kieu. Mas, alhamdulillahirabbil alamin. Rengse. Gitu ge rengse. Parantos rengse. Nah, urang ayeuna aja ngasupeun ka dieu. Cekap sakieu ge. Teu kedah seueur-seueur. Oke, di mana seepeun urang ngegiling deui, seepeun ngegiling deui gitu. Nu penting stok kopi anu nyangraina aya. Pamit teuing tos disangrai simpen lepat oge.
anu penting mah terus dibiasakan disimpan ke rada lami kata malah naha aya anu nang nyanggra disimpan langkung 3 bulan mah bener jadi orang teh kada apa ah jadi kopi tuh kumaha sengitna semakin keluar nih aromanya. Kita tutup. Nanti kita minum besok. Sok, geura istirahat lah. Geura bobo. Ayeuna mah urang ajang kerenan deui. Gitu. Ieu jang ora meh maranti teh gitu. Ieu diamankeun di ka dieu kurungan. Ya. Supaya aman, tidak kena debu misalnya. Supaya steril. Steril itu emang sih bahasa medis nanti. Steril. Supaya steril tidak terkontaminasi oleh apapun. Bersih. Steril. Nah, gitu simpen orang anu tadi madu teuweul tinyu terus ditinyu orang aduk bismillahirrahmanirrahim. Nah 13 kali searah jarum jam 13 kali berlawanan jarum jam. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Allahumma barik la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bismillah. Madu teuweul mantap asli. Setelah madu teuweul mantap urang ayeuna kudu ngarokok baturna itu dah ya launching tuh disebutkan masih ngarangkeun sombong malah mampu gitu malah mampu malu baru galen asli malu baru galen mah mana wes sakitu behela Harul kalam orang tutup wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampurasun.